Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi biniamatihi tatimmu salihah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya wa la rasula ba'dah. Wa ala alihi wa ashabihi wa mangsaru ala nahjihi wahtada fi hadjih wa jaharu li'i'la'i kalimatih ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil azizil karim, A'udzu billahi samii'il 'aliimi minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna 'iddatash shuhuri 'indallahi 12 syahrun fi kitaabillah. Yauma khalaqas samaawaati wal ardh minha arba'atun hurum. Dzalikad diinul qayyim. Wa qala ta'ala wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyyah. Shadaqallahu al-'adzim wa shadaqa rasuluhu nabiyyul karim. Wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul kiram wal muhtaram, para alimil ulama, para sepuh, bini sepuh, mata anallahu bituli hayatih. Al-Mukarram wal-Muhtaram unsur Muspika Kecamatan, Bapak Kapolsek, Bapak Babinsa, oge Bapak Kepala Desa miwah rengrengan, sami hormatin urang sadayana, mudah-mudahan sapapaosna dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Reng-rengan panitia acara peringatan pergantian tahun baru Islam 1444 Hijriah, anu sami gusim kuring dipihormat, mugia ku Allah dimuliakan. Para pemudi, ibu bapak, hadirin wal hadirat rahimakumullah, tipayun puji kali syukur urang sanggakeun ka Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah binikmatillah la haula wala quwata illa billah. Urang sadayana dina wengi ieu, wengian kaping hiji Muharram 1444 Hijriah, Allah subhanahu wa ta'ala parantos maparinan anugerah anu teu kinten agengna dugi ka sadaya elemen unsur masyarakat Desa Banjaran Sari tiasa kempel ngariung pamprok jonghok dina raraga silaturahmi, oge ngagungkeun syiar agama Allah pergantian tahun baru Islam
Mudah-mudahan sapapaosna umat Islam tetap bersatu, amin. Umat Islam ngahiji, umat Islam aya dina kemenangan, sarta kontribusi bersatunya umat Islam Banjaran Sari insyaallah merupakan cikal bakal bersatunya Indonesia, amin. Salawat miwa salam mugia sapapaosna dikocor golontorkeun ka junjunan urang sadayana buktosna habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, tipayun simkuring nyanggakeun silaturahmi kolektif di atas nami keluarga besar pesantren Miftahul Huda II Ciamis kasadayana kadang wargi anu aya di wewengkon desa Banjaran Sari. Mudah-mudahan masyarakat Banjaran Sari salamina aya dina bimbingan penjagaan Allah Subhanahu wa taala. Nikmat nu paling ageng masyarakat tiasa kempel ngariung deui silaturahmi tanpa sekat. Sabada hampir 2 tahun masyarakat dipegatkeun silaturahmi offline. Silaturahmi naon jeunani? Terang nini offline. Silaturahmi langsung tanpa ayana penghalang karena COVID-19. Insyaallah COVID-na parantos mabur, amin. Alhamdulillah dunia telah kembali kepada semula. Sok sanaos saurna mah aya keneh sautak saeutik. Da COVID-19 mah nganak. Naon jeuna? Nganak COVID-19 menghilang datang anakna Delta. Delta menghilang datang indungna Omicron. Omicron teh indungna corona. Indungna corona leungit datang incuna son of the crown. Duka saha nu ngawinkeunana eta jeung teu apal KUA-na. Leres teu? Tapi yang jelas bahwa di balik COVID-19 itu banyak hikmah bagi umat Islam. Leres teu? Naon hikmah nu kahiji, betapa nikmatnya Allah Subhanahu wa taala memberikan kita bisa silaturahmi secara langsung. Sehingga masyarakat ketika dikered silaturahmina salat di masjid make jarak ngaranna social distancing. Leres de dijagaan pokona mah ari nyairkeun BLT mah di bank biasa we numpuk. Jadi loba sate ka masjid ari ka bank jeung pasar mah eueuh eta COVID teh. Leres de. Jadi COVID mah bisaeun milihan tempat buhan ideng. Alhamdulillah COVID fitnah itu telah tidak ada. Nu kadua hikmahna, betapa umat Islam harus meningkatkan kecerdasan. Naon jeuna? Sebab di balik COVID-19 ternyata pala oligarki dunia yang lebih untung. Leres? Cina untung ratusan triliun dengan menjual vaksin Sinovac. Leres teu? Ngarti nini henteu. Eta nu dicocokeun. Amerika untung ratusan triliun dengan vaksin AstraZeneca. Leres? Jerman untung dengan menjual vaksin Pfizer. Indonesia marek ngieun ogenan vaksin Nusantara teu tulus da dicaram ulah dijieun. Ini menunjukkan bahwa COVID-19 itu adalah telah menguntungkan negara-negara adidaya. Sementara Indonesia dengan 270 juta penduduknya hanya menjadi market terbesar perdagangan vaksin seluruh dunia. Betul apa betul?
Makanya mudah-mudahan momentum peringatan tahun baru Islam ini umat Islam sadar bahwa negara urang dengan 277 penduduknya jadi pasar pikeun dagang batur. Mudah-mudahan momentum hijriah ieu umat Islam betul-betul hijrah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Jadi aruntung. Jadi naon jeuna? Nu kadua, COVID-19 itu menumbuhkan generasi tulang lemak. Generasi naon jeuna? Tulang lemak. Ayeuna nu keur rame dina media teh JJ Selebeu. Naon jeuna? JJ Selebeu Citayam Fashion Week. Moal ngarti aki-aki mah. Ieu barudak nu geus wayah kieu nyarekel HP mah geus ngartieun. Leres teh? Ku abdi ditingali ieu adalah ketika umat Islam masyarakat dunia ceuk bahasa batur ayeuna teh keur mengalami naon nu disebutkeun digital 4.0. Naon jeuna? Moal ngarti kolot mah. Ieu ibu ayeuna teh alam dunia teh timimiti haram jadah nepi ka sajadah teh geus asup ka nu kieu. Leres teh? Timimiti haram jadah nepi ka sajadah asup ka nu kieu. Matak lamun barudak urang teu gaul ka masjid, teu gaul ka madrasah diniyah, teu gaul ka pasantren, hari ini nasib anak muda Indonesia akan habis dimakan dunia media sosial. Leres teh? Sok ayeuna bapa indungna parebut HP jeung budakna adu selfie. Da urang suka mulia mah rek ngarambet ogenan kieu heula gas ngarambet gas. Kieu heula pakapolsek. Leres teh? Nauzubillahi min budak ayeuna SD geus apaleun pacebo. Geus apaleun Twitter, geus apaleun Instagram, geus apaleun Telegram, apaleun YouTube, apaleun TikTok. Leres teh? Nah ieu harus menggugah kesadaran umat bahwa momentum pergantian tahun baru Islam harus menjadi titik balik umat Islam, bahwa saatnya umat Islam kembali kepada jati dirinya, saatnya umat Islam kembali kepada jimat kehidupannya yaitu Al-Qur'an. Naon jeuna? Al-Qur'an. Al-Qur'an. Matak mudah-mudahan peringatan pergantian tahun baru Islam ieu teh sing kalebetkeun takdim syairullah. Amin. Ai tahun teh ibu kabagi dua. Kabagi sabaraha? Ke pertanyaan nu meunang nu bisa ngajawab hasil pengajian 100.000. Siap? Siap. Insya hiji ayat tahun samsiah. Tahun naon jeuna? Tahun samsiah teh perhitunganana berdasarkan perputaran matahari. Putaran matahari. Ari muterna matahari eta teh kabagi dua pendapat. Cing tenget engke aya ujian di akhir. Kahiji aya nu nyebutkeun yen matahari anu cicing bumi jeung planet nu sejena nu ngurilingan bumi disebutna teorina teori geosentris. Naon jeuna? Geun sing barilek ogena. Nu kadua aya nu nyebutkeun yen matahari anu lempang. Bumi planet nu sejena Merkurius, Saturnus, Uranus, Dunuanus, Saribunus, Paliastapiunus, Kitmir,
lain kadinya. Eta teh anu cicing, bumi nu cicing, matahari nu nguir, disebutna teori heliosentris. Teori naon jeuna? Tapi nu bener cek Al-Qur'an mah matahari nu cicing, bumi jeung planet nu sejena nguir. Wasyamsu tajri li mustaqorillaha dzalika takdirul azizil alim. Dan matahari berjalan pada porosnya, matahari berjalan dina asna, dan itulah ketentuan Allah, dat yang maha agung dan dat yang maha mengetahui. Jadi matahari nu cicing, mata gerakan matahari tecena aya dua deui, sabar aja na, wah geus tambah deui. Hiji aya gerakan muter dina asna, jiga ban mobil, terang ban mobil, ban motor, eta teh muter dina asna, disebutna rotasi. Disebutna naon? Kadé lain tarasi. Dua, aya gerakan matahari teh mapai dina orbitna, buruji, disebutna revolusi. Disebutna naon jeuna? Nah, matahari teh nguir sataun teh 365 poe. Sabara poe? 360 poe muterna teh. Matak dina bulan Samsiah mah nu mimitina Januari terus, Februari terus, Maret jeung sajabana, jumlah poena teh sabulan 30 atawa 31 perhitunganana kana matahari. Ari nu kadua taun komariah, taun naon jeuna? Taun komariah mah ngetangna kana perputaran bulan. Kana perputaran naon? Tah bulan mah muter sataunna teh 355. Matak bulan komariah mah hitunganana sasasi teh aya 29 poe, aya 30 poe, moal aya dugi ka bulan komariah 31. Naon jeuna? 31 matak pergantian tahun baru Masehi mah pergantianana jam 12.00. Begitu lewat jam 12.00 kakara ganti poe. Matak sok aya nyambut tahun baru Masehi aya teu? Aya kereta api dibeledugeun ieu naon? Kembang api, artis joged leres teu? Ta eta mah taun batur, taun saha jeuna? Taun batur, taun urang mah nu ieu, taun baru Islam. Ceuk Allah bahwa bulan 12 bulan eta teh diciptakeunana bareng jeung Allah nyiptakeun bumi. Inna iddatasyuhuri indallahi 12 syahrun fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard. Sesungguhnya bilangan bulan yang diciptakan Allah berbarengan dengan penciptaan langit dan bumi adalah 12 bulan. Hiji bulan Muhar, dua bulan Sop, Tosopar, Rabiul Awal, Mulud, tugas teu apal, Rabiul, terus Rabiul Akhir, terus Jumadil, terus Jumadil Akhir, terus Rajab, terus Rajab, Rewah deui kolot, Rewahna nahaon? Sya'ban, terus Sya'ban, Ramadan, terus Ramadan, terus Syawal, Dzulqa'dah. Tah ieu tugas MUI ieu. Umat Islam ge geus teu apal padahal ceuk Allah, dzalika dinul qayyim. Inilah ajaran agama yang lurus. Teu apal apalna teh hafid we teu apal Dzulqa'dah. Paku ge teu apalnya. Teu apal maka tugas MUI jeung para ajengan setiap bulan Muharram ngajarkeun ka umat Islam ngaran-ngaran 12 bul. Januari mah apal. Apal jeung eta mah jeung setoran kiriditan motor.
Matak kunaon umat Islam tinggalin, jawabanana karena umat Islam tepati wawuh karena Islamna. Laras teu? Jadi ayah seorang ulama asal Kalimantan pada tahun 1930 namanya Muhammad Basuni Imron. Beliau berkirim surat kepada ulama Al-Azhar namanya Muhammad Rashid Ridho. Beliau bertanya, lima data ahoral muslimuna walima data qoddama ghairuhum. Pedah kumaha orang Islam tertinggal sedengken orang luar Islam maraju. Bener teu? Bener henteu? Sim kuring nembe jebul ti Batam, terang Batam? Terang teu? Belah diteun Sunia. Batam teh kepulauan Riau. Daerahna berbatasan jeung Singapura. Jadi lamun di sisi pantai ningali ka Singapura teh gedung tinggi teh rajeg teh katingali. Mun sim kuring ngojay make balukang cau 30 menit teh nepi ka Singapura, Pak. Bahkan Singapura mah ngagedean nagarana teh nyolong pulo ti Indonesia digali dibawa ka Singapura ngaranna reklamasi. Artina ngubur lautanana, nagarana sagede pelok. Sagede naon jeuna? Pendudukna ngan saukur 5 juta, nagarana paling ogenan sagede Kota Banjar. Nagarana, sim kuring teu sabaraha kali ka Singapura wios teu naroskeun ogenan. Teu kembali deui kana ajaran naon jeuna? Agama. Osok ngaji Quran osok. Nginjem duit ti rentenir osok. Osok ka masjid osok. Nginjem duit ti Bang Emok osok. Tara. Tepuk tangan untuk kurang bajaran sari. Amin ya Allah ya Rabbal. Nah, naon anu terpenting tina peringatan umat Islam, peringatan tahun baru Islam ieu? Nu kahiji, umat Islam kudu ngembalikeun deui kejayaan. Naon jeuna? Oh katuh. Nuka hiji, bareng ngomong, nuka hiji, umat Islam wajib mengembalikan kejayaan Islam. Oh Pak, Islam teh jaya, Islam teh naon jeuna? Jaya. Islam di dunia teh bisa berkuasa selama 900 tahun. Sabara tahun jeuna? 800 tahun, Pak. Amerika ayeuna teh kakara bertahan di angka 101 tahun. Tapi Amerika tos kedodoran ayeuna eleh ku Cina, eleh ku saha cenah? Eleh ku Cina. Baheula aya nagara ngaranna Uni Soviet, ukur bertahan Uni Soviet hanya 30 tahun. Ayeuna bangkit deui ngaranna Rusia, pimpinan Vladimir Putin nuker gelut jeung Ukraina, pimpinan Zelensky. Eropa berakhir kekuasaanana. Ta dunia ayeuna teh nuker kuat teh dua urang, itiluan. Sabaraha urang jeuna? Hiji Amerika, dua Cina, tilu Rusia. Eta nuker kuat. Pokari Sweet, naon cenah ieu? Cik ieu meunang urang Majalengka, meunang urang Amerika. Ta tingali Unilever, naon cenah? Meunang urang mana ieu? Amerika ieu teh, matak sim kuring ke mun ngaji ka dieu tong nu kieu. Ganti ku cai dugan. Leres teh. Nu kieu mah aya dua kardus bawa we ka imah. Umat Islam teh tinggalen Facebook, menang saha Facebook. Cik saha nu apal pendiri Facebook? Urang Amerika umurna 35 tahun, keturunan Yahudi ngaranna Mark Kujebeg. Saha cenah? Mark Kujebeg. TikTok menang urang Cina, menang urang mana cenah? Nu boga TikTok ibu-ibu nu gual geolna urang Cina Lim Heng Teng
ayeuna duitna 850 triliun. Sabaraha jeuna? Geus mungkin duit si eta kabeubeungharan ku urang Bajaran Sari nu remen ngulal ngeleletah dina pistok. Urang batur. Umat Islam teh kakarage bisa ngiente sorabi. Naon deui? Cilok. Naon deui? Coklat. Nah, makana nu kudu ditingkatkeun semangat ku ajengan, ku aparat, ku kaum muda, kaum santri, kaum terpelajar, yakinkeun dina hate bahwa Islam pernah jaya menguasai dunia. Baheula mah ibu di Eropa teh aya kerajaan Islam namina Andalusia, pernah lahir seorang ulama namina Imam Ibnu Malik, pengarang Alfiyah Ibnu Malik, itu di Andalusia di Spanyol. Masjidna ayeuna geus robah jadi museum. Naudzubillahimin Islam keluar ke Eropa. Naudzubillahimin dalil. Tah jawabanana naon syarat umat Islam supaya jaya? Syarat nu kahiji, umat Islam kudu boga energi anu moal pareum, nyaeta energi iman. Energi naon jeuna? Energi iman. Budak leutik nu kudu pangpayuna diasupkeun ku kolote iman. Naon jeuna? Iman. Pejabat kudu aya iman, ajengan kudu aya iman, politisi kudu aya iman. Matak nu ceuk simkuring ayeuna darurat di urang teh darurat iman. Darurat naon cenah? Darurat iman, ibu hargi sadayana. Cek Allah Subhanahu wa taala, lamun iman geus hadir dina jiwa, maka umat Islam bakal muncul semangat. Innal ladzina qalu rabbunallah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Iman teh energi. Iman teh naon cenah? Tukang dagang kandel iman pasti dagangna jujur. Ieu mah dagang salak, nyebutna salak pondoh, diasaan haseum cinaan, haseum cinaan, haseum aya imanan mah naon ge jadi bernilai. Aya tukang main bola urang Mesir ngaranna teh Muhammad Salah. Muhammad naon jeuna? Taksi eta mah ngasupkeun bal. Salah, henteu ogena naon? Salah. Mainna teh di Inggris di Liverpool. Apa Liverpool? Di dinya we. Ngancenana mah rek pindah ka Real Madrid. Muhammad Salah tukang main bal, Pak, tapi make iman. Kuragot puasa main bal tapi tetap tebatal puasa. Nepi kakeun wasit begitu masuk naon waktu maghrib wilayah Inggris dieureunkeun membal 5 menit geuning. Ngahargaan ka jalma nu membal bari puasa. Membalna lumpatna tarik. Dipikiran kusim kuring eta batur mah tukang membal nu kuat iman, sakitu ti khotat moro bola da teu batal puasa. Nah atuh urang Banjaran Sari membal hantu geura puasa hantu. Aya nu kitu? Aya. Tuh ngaku salaki ibu jigana eta bulan puasa tanggal hiji nepi ka tanggal 2 mah warung teh tutup. Nah geus tinggal 5 kaditu mah di pasar ge biasa we warung cokor. Terang warung cokor. Kurubun we ku urut baliho, rambay we suku. Aya nu kitu? Aya. Wah, bener urang dieu mah aya. Ieu teh kurang i eta dipikiran ku sim kuring, bener tukang main bola gede iman.
ladang main bola teh duitna ibu balik ka Mesir ngabangun perpustakaan Islam, nyieun sakola gratis, nyieun rumah sakit bersalin gratis. Nepi kakeun menurut data orang Inggris loba nu asup Islam ayeuna, dakwahna ningali dakwah tukang main bola. Nepi kakeun Liverpool nyieun masjid gede alamatan di Bajaran Sari untuk menyediakan para penonton sepak bola Inggris nurek salat lamun tas nonton bol. Hebat teu kira-kira? Tukang menbal aya imanan jadi nilai dakwah. Aya tukang gelut urang Rusia ngaranna teh Habib Nurmagomedov. Sajana Habib Nurmagomedov. Terakhir gelutna teh jeung si McGregor. Naon jeuna? McGregor. Islamna dihina, agama Islam dihina ku si Yahudi McGregor. Eta ukur nyebut kieu ya dina panggung, tidak ada yang bisa mengalahkan saya kecuali atas izin Allah. Alhamdulillah saya akan mengalahkan Anda. Maca alhamdulillah ditingali ku TV saalam dunia 2 miliar nu ningalikeun. Matak ibu lamun aya budak di dieu raresepeun gelut tong dicaram. Entong di sinadaekeun ka masjid, bere tangkal cau sina remek. Beres tangkal cau remek pindahkeun kana tangkal peuteuy. Mun tangkal peuteuy nepi ka bubuk pindahkeun kana tiang listrik tanu eta. Kakara jadi tukang gelut. Tukang gelut ge aya imanan mah jadi nilai dakwah. Matak peringatan tahun baru Islam dengan semangat mengembalikan kejayaan Islam adalah umat Islam harus mempertebal keimanan. Mempertebal naon cenah? Mempertebal keimanan. Sim kuring we ngumpulkeun orang tua wali santri nu di Bayasari nu masantren ti Batam aya 40 urang. Begitu datang ka ditu aya budak di dieu teh masantren meunang sabulan mah teu mandi teu salat. Cicing we di pondokna teh. Dilongok ka ditu pendak jeung bapana ke. Ai ini bapak siapa? Saya bapaknya Neng Anu. Oh iya. Kau bapak salat enggak, Pak? Saya ini budak toh. Jadi budakna masih nama santren, bapak nama budak kene. Jadi pantes ka budakna beleuwuk ogenan koreng bapakna budak. Matak bapak, ari budak mah eta teh kumaha akhlak kol. Sabab cek paribasa Sunda teng manuk teng anak merah ku kunjungan uyah mah tara TS kalu. Lamun indungna tarapati ka masjid jeung bapana budakna ge moal pati bed. Da. Tak mudah-mudahan sakali deui ieu momentum jadi sarana umat Islam nguatan iman. Amin. Amin ya Allah ya Robbal. Nu kadua, kejayaan Islam teh bakal kembali deui ketika umat Islam otakna dipinuhan ku ilmu. Otakna dipinuhan ku naon jeuna? Ta ibu sim kuring kamari nampi berita aya sakola SMP, sakola naon jeuna? Murid baruna ngan hiji. Murid baruna naon jeuna? Ngan hiji. Ditanya ku sim kuring di desa eta, kunaon ieu murid nepi ka hiji kieu? Ka hiji kebiasaan di dieu mah cenah kolot teh boga budak teh ngan dua. Sabab ikut program naon teh? KB keluarga berencana. Matak sim kuring berkesimpulan umat Islam mah sing loba anakna. Sing loba naon cenah? Anakna, sabab lamun saeutik anak sakola bisa pareun. Nomor kadua na kunaon ieu budak saeutik muridna sakola, sebab ternyata aya degradasi moral anu matak ngakibatkeun budak teu purun sakola. Fenomena gambaran Citayam
Fashion Week di Jalan Sudirman Jakarta. Baru dakte teu sakolah SD-SD acan, tapi kamakan ku media sosial. Media naon jeunah? Media sosial, bapak ting lalenggok tulang lunak, lalaki jariga awew, we lobana dipake pamer LGBT, terang LGBT, lesbian, awewe jeung awewe nu tinggal replok ngadu opak, nu kadua gay, terang gay, lalaki jeung lalaki ngadu gantar. Tah ayeuna teh bapak ku batur teh keur dibudayakeun nepi kakeun rusak generasi ti mimiti SD gen geus kararitu. Naudzubillahi min. Untung ku kepolisian Jakarta dicaram. Sabelamun teh dicaram, ieu rusak pa generasi. Rusak generasi. Indonesia teh nagara kaya raya, batur hayang nguasai Indonesia. Mata kunaon Indonesia mah direnyemkeun, Indonesia terus diriweukeun, sabab Indonesia negeri yang kaya raya, supaya batur bisa nguasai Indonesia, generasi mudana sina barodo, generasi marudana sina arembungan ngaji, arembungan sekolah, arembungan pasantren. Lamun generasi mudana bodoh, maka alamat negara akan jatuh di tangan asing. Leres teu? Leres teu? Sok bapak. Sim kuring ningali hotel di Batam, teu aya nu urang Batam. Wah, hotel Singapura. Tuh di Irian Jaya aya sumber emas. Ngaranana teh Gunung Tembagapura. Eta teh nu ngaranana teh batur bapak, amih disangka teu berharga, maka tembaga padahal mah gunung emas. Dikuasaina nepi ka kiwari ku Amerika, Indonesia mah kabagianana 15%. Disebutna PT Freeport milik Henry Kissinger, Yahudi Amerika. Wah, ribuan ton bapak tiap bulan diangkut ka batur. Ribuan naon cenah? Ribuan ton. Matak mun Islam hayang jaya, negara hayang jaya, nu kudu dieusian ku urang ku barudak urang teh semangat menuntut ilmu. Semangat naon jeunah? Matak giringkeun ieu budak ka masjid siap teu? Geuning mah eusan. Sok ibu, sim kuring gitu sok. Janji budak urang rek digiringkeun ka tempat ngaji jeung ka masjid. Dibawa ku bapana. Sok-sok dibawa ku bapana tara. Sok di mana atuh? Di mana? Di imah. Tayeuh mudah-mudahan barudak urang sing paling terngaji amin. Sing bariseun ilmu amin. Amin ya Allah ya Robbal. Anu kahiji kadua hiji iman, nu kadua naon jeunah? Ilmu. Nu katilu nu kudu dimiliki lamun hayang umat Islam nagara urang maju ngahiji. Naon jeunah? Ngahiji. Ku ngahiji mah jadi kuat. Ieu ramo sabaraha ibu? 5. Ieu naon ngaranana? Jempol. Ieu mah jempol mah saur Pak Jainuddin mah jiga ajengan. Jiga naon cenah? Ajengan. Mun geus dikieukeun ku ajengan hukumna berarti alus. Nu ieu mah naon namina? Curuk ka ari curuk mah pejabat. Naon cenah? Sabab lamun aya hiji perkara geus ditunjuk ku aya ku pejabat jadi, tapi pejabat nu gaduh kebijakan. Leres teu? Ceuk pejabat teh jalan ti dieu nepi ka Sukasari, hotmik tilu lapis jadi. Lamun ku bupati, ku kepala desa mana teu boga duit. Leres? Nah ieu pejabat. Lajeng nu ieu jajangkung. Naon cenah? Jalma nubeung. Wah, jalma nu beunghar
cek Kanjeng Rasul lamun aya opat hal di nagara ngahiji kuat nagara. Nu kahiji ulama nu beramal, nu kadua umaro nu adil. Natak Pak Kuwu sareng sajungjang karawatna insyaallah jadi pemimpin adil. Amin ya Allah ya Robbal. Ari ngaran adil teh teu cueut kanu hideung teu ponteng kanu koneng. Jadi pemimpin mah kudu siniger tengah. Teu kenging aya pemimpin begitu beres pemilihan ieu mah teu milih urang moal ka dibere bantuan. Sok aya nu kitu tara. Nah, eta pemimpin mah kudu di tengah. Pemimpin itu semua yang milih yang tidak memilih eta teh rakyat urang. Leres teu? Ngan ari aya heula panderian mah da Pak Kuwu ge boga hate leres teu? Suka mulia mah cenah rada kosong bareng engke panderi gitu Kang Toto. Nah, ya pemimpin. Nu katiluna agnia nu bager. Naon cenah? Beunghar tapi bager, da beunghar koret mah ibu teu jadi dangdanan. Leres teu? Tah ieu teh alhamdulillah acara terselenggara teh bekat kerja sama jeung sama-sama naon? Kerja karpet masjid meuning injem di mana ieu? Nu boga kembang ditaekeun, leres teu? Nu gaduh sound system diinjemkeun. Kan ieu mah sound systemna teu mayar. Tinu gaduh, leres. Anu gaduh ieu balandongan paranti disewakeun kanu hajatan dipasangkeun, pan ieu mah teu mayar. Leres teu? Teu aya nu mayar ieu mah. Santunan yatim piatu tinu beunghar. Teu mayar sareana ge. Mayarna teh ajengan we wungkul. Bapak Ibu warga sadayana, penting ketika agnia kaya tapi dermawan. Mata kurang doakeun nu beunghar bari bageur mah sing panjang yuswa. Anu beunghar koret mah ah teu kumaha Allah we. Leres teh. Tah, aya deui nu ieu yeuh. Naon cenah ieu ngaranna ieu? Jari mah jari manis mah ieu mah kaum pemuda. Kaum naon cenah? Lamun curuk eta mah kaum kaum ibu. Ieu mah kaum ibu mah sok ka ditu ka dieu. Aya tai ceuli nolol ku ieu. Ngilik-ngilik hayam aya endogan aya kene teu ku ieu. Ieu tingalikeun. Ieu sadayana pemerintah nu beunghar pemuda kaum ibu dihijikeun rapat ku ajengan. Rapat ku naon cenah? Matak ajengan mah harus menjadi simpai masyarakat. Tidak boleh ajengan ditarik-tarik ke dunia partai politik. Biarkan ajengan berpolitiknya sesuai dengan ilmu ajengan. Sabab lamun ajengan geus ditarik ke partai-partai politik, maka yang terjadi gontok-gontokan di antara masyarakat. Leres teu? Ke eprak teh naon ieu teh maksudna. Leres teh? Matak Pak Kuwu rek kampanye ke tong ting ngajak ajengan ka ajengan mah kieu we. Duakeun ajengan abdi bade maju deui, ieu artos 5 juta. Genah gitu teh leres. Naon sebabna? Ibu karasa ku abdi, karasa ku sanjeuna. Ketika pemilu presiden 2000 sabaraha kamari teh? 2018 nagara hampir beulah Pak Koramil. Leres teu? Nu ngadukung Pak Jokowi cebong. Leres? Nu ngadukung Prabowo kampret. Wah, seluruh Indonesia ajengan beulah. Leres teu? Pokona mah nu teu ngadukung anu cebong, nu teu kadukung anu kampret, hampir disintegrasi bangsa. Ayeuna mah tongting basea. Matak Allah ngadamel curug ieu teh ngahaja, berjalanlah kiai ulama pada keulamaannya. Berikan masyarakat dengan sinar cahaya iman, berikan masyarakat penjelasan ilmu pengetahuan, berikan masyarakat contoh akhlakul karimah, ajak masyarakat pada pintu yang diridhoi Allah.
jangan ditarik ke kiri dan ditarik ke kanan. Biarkan kiai menjadi perekat uhwah seluruh unsur elemen masyarakat. Sebab di mana engke pasea terbagi beberapa kelompok, datang ka kiai, kedua-duanya bisa dipersatukan oleh para kiai. Satuju. Satu. Tah, nu dibutuhkeun ku Indonesia teh ngahiji. Naon jeuna? Wah, mun Indonesia ngahiji bener Pak, jadi negara gede. Jadi negara naon jeuna? Iya ibu, munjung ke Singapura, nguir weh, di Singapura aya kereta bawah tanah 5 tingkat, jadi kereta teh kahandap. Lamun nguir ti mimiti tungtung negara nate Malaysia. Sumber cai paranti nginum jeung mandi urang Singapura mah, nalang aya 3 talang segede beuteung munding, ti Johor ti ditu. Lamun diteuk-teuk we kurang Malaysia, geus moal marandi ka urang Singapura. Nguhir teh bapak mual kosi saja nguhir negara beres letik. Naon jeuna Indonesia mah lamun urang terbang ti Bandara Sultan Iskandar Muda Aceh, landing di Jakarta Soekarno Hatta, naik deui menuju Makassar, turun di Pakpak Papua 8 jam akur jeung penerbangan Jakarta Jeddah. Jakarta naon jeuna suku nak loba ayat 700 suku di Indonesia. Suku Jawa, suku Sunda, suku Dayak, suku Pacer, suku Kekeongen. Wah loba. Naon jeuna? Bahasana seueur Indonesia. Matak Indonesia teh saperti laksana sajadah panjang. Nuku Allah disadiakeun pikeun ragam suku, ragam bahasa. Ragam naon jeuna? Suku, ragam bahasa, ragam agama. Mataku para ulama beungkeutanana dijieun ngaranna panca. Eta teh Pancasila teh meunang ulama, meunang naon jeuna? Semua kaum muslimin sepakat menerima Pancasila. Mun aya nu nolak Pancasila, oh berarti eta teu ngaku ka nagara. Beres teh. Ayeuna loba nu nolak Pancasila teh rakyat lain-lain. Naon jeuna? Lain. Nu nolak Pancasila mah nu rek ngarobah Pancasila tina 5 sila jadi 3 trisila. Tuluy diperes deui jadi hiji, jadi ekasila. Eta nu sok ngarobah panca. Cik ari rakyat ngarobah Pancasila kumaha? Beres teh. Moal rakyat mah. Sebab di Indonesia mah aturan jeung undang-undang teh dirobahna teh ku DPR. Kunaon jeuna? Terang DPR. Aleg terang aleg. Anggota ngaleg-leg. Tugasna teh 3, budgeter, ngatur duit, legislasi, nyieun aturan tah. Nu ngarobah-robah aturan nagara teh anggota legislatif. Matak selama orang gaduh pemikiran naon wae, lamun teu asup ka anggota DPR mah moal bisaeun ngarobah panca. Kecuali kudeta. Kecuali naon cenah? Ai kudeta mah nu bukeun senjata. Menye santri make pena, wah kudeta. Make sajadah moal. Jadi masyarakat kedah hafal naon sebabna loba buzzer-buzzer nurek ngahancurkan persatuan Indonesia, menuduh umat Islam itu kadun kadal gurun, menuduh umat Islam akan merubah Pancasila, menuduh umat Islam radikalis, padahal mereka sendiri mendukung orang-orang yang akan merubah Pancasila. Betul keheul aing mah tudak ayu we kaajengan radikal leres teu. Ari eta nu ngagubug duit 54 triliun dibawa ka Singapura. Harun Masiku nepi ka kiwari teu kapanggih. Leres teu? Jadi jangan pernah terkecoh dengan orang-orang nu rek ngahancurkeun nagara. Ai nu radikal mah nu nyolong duit. Leres? Nu nyolong duit. Pancasila mah meunang ulama ami ngahiji, hiji ketuhanan yang maha eta teh kul huwallahu. Allah teh dat nu maha hiji. Nu umat Islam
Dua, naon Pancasila dua? Duh, naon jenah? Kemanusiaan yang adil dan ber eta teh tina Al-Qur'an idilu huwa akrobulit takwa tilu persatuan wa tasimu bihablillahi jami'a wala taparroku Qur'an opat kolot mata apalin si neng mah apalin alhamdulillah bener sakolana iya naon cenah neng nomor kaopat lu kaopat naon neng oleh hikmat kebijaksanaan iya we kabudakan we iya neng 100.000 iya tepuk tangan tandak 100.000 benar iya budak Pancasilais ngerana leres teh neng sak ngaos teh di mana di Haji Asep tepuk tangan kangge Haji Asep Deni tu tingali budak anu sakola madrasah dinya mah apaleun Pancasil cikira-kira fitnah teh lamun ngaduduh ajengan anti Pancasila fitnah teu ieu didikan Haji Asep Deni. Haji Asep Deni teh alumni Baya Sari. Jadi alumni Baya Sari mah Pancasilais budak ololeh hoge apaleun panca. Leres teu? Eta teh kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan teh tina Quran wasyawirhum fil amri wa amruhum syura bainahum. Nu kalima naon sia sarjang? Sarjang naon ucil naon nuka lima Pancasila siya macam keuangan yang maha kuasa keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia inna arsalna karohmatan lil jadi alat pemersatu Indonesia teh Pancasila paranti simpaina disebutna teh Bhinneka Tunggal beda-beda tapi ngahiji cek urang Amerika mah United in Diversity naon jeunah United in Diver Bapak Ibu wargi sadayana tah resep umat Islam hayang maju mah ngahiji naon jeunah siap ngahiji siap sok bismillahirrahmanirrahim saya seluruh masyarakat Banjaran Sari dari mulai aparat sampai rakyatnya siap untuk bersatu siap ngahiji ya ramo ngahiji dikieukeun pake nenggelku soba mun teu ngahiji mun teu ngahiji kuat moal moal otak mudah-mudahan ajengan ngahiji jeung nu beunghar leres teh nu beunghar kudu ideng kudu naon jeuna ajengan mah sebab gajina sapoe-sapoe sabulan teh 30 poe. Sabar aja na. Teu aya ibu ajengan mah teu aya jiga di sakola mah ngajar aya disebutna peraturan gaji. Lamun leuwih tina ngajar disebutna KJM kelebihan jam mengajar. Lamun loba jamna aya deui disebutna teh inpassing. Naon jeuna? Aya deui sertifikasi loba. Pi gajiheuna teh ajengan mah sabulan teh 30 po bari teu aya jaman jam 12 peuting aya nu keketrok punten Kang ajengan pun bojo bade lahiran hoyong pang noongkeun dulu eta hayang pang noongkeun matak mudah-mudahan terjalin kerjasam alwihdah yurisul kuah cek Nabi persatuan matak ngawariskeun kana kekuatan ngawariskeun naon jeuna kekuatan mudah-mudahan umat Islam ngahiji amin
erek NU sanajan beda saudak saeutik mun NU matungtung pidato na teh wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq mun Muhammadiyah matungtung pidato na hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir mun alumni Hamidah matungtung na teh naon Allahumma hdina siratal mustaqim wassalamu ala manittaba'al huda jenteing beda sautak saeutik mah nu penting ulah beda dina prinsip leres teh nu kunut subuh sah teu salatna sah nu teu kunut sah teu sah sah nu kunut sah nuturkeun Imam Syafi'i Imam Syafi'i nuturkeun Rasul nu teu kunut nuturkeun Imam Maliki jeung Imam Hanafi eta ge nyonto ka Kangjeng Rasul sabab Rasul sakapeung kunut sakapeung henteu nu teu sah mah nu teu salat subuh. Mudah-mudahan umat Islam ngahariji amin amin ya Allah ya Rabbal hiji naon jeuna iman kade lain imin hiji naon jeuna iman dua ilmu nomor katilu ngahiji mudah-mudahan urang dieu sadayana ngahariji amin ya Allah ya Rabbal kardos de. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.